Suka mana Neng Erda Febri awas sekolah Erda Lopers mana suaranya yang gagen hiburan apa mugi bahara katampi kita lagu tepasung beres kulan sono kangen liwat sakit yang kali kulan pada tengah kita sewaktu patah segimut jaman katukan lebih gitu mangan pada napa ngasah hela iya awang ayak kulan tanggung awang anu mana anu di payun ke Aima mangga cenah majang diantosna Aipa pengajar Aima deui ngahaturkeun helaku patepang asma anu mana Aima deui aturan ka payun Allah Ari kula warga besar Harpi Melati ahli waris adayana ari ngaturkeun beres Neng Erda yang lagu patepang sono patepang emang di tiap pisah anu mana awas Aipa patepang emang tiap bisa kuda-kuda nasing kiat neng yang laku tepang asono patepang jadi apisan ahli wari aturan kesono ahli wari sepayun alah beres kulan mangga urang sasarangan padang akan emang seni kagungan seni sonata ipan adai totoron awang awang nuhun awang deui anu mageun kantun aipan teh aja ngahaturkeun yeuh
lagu Aipa Kana Patepang Semu Ari Pahajat Sepuh Tiap Ti Separa Kanja Tiap Timang Separa Kanja Sugan Terek Najong Kesona Ali Waris Tei Ngahatur Rokat Beres Aipan hatur nuhun. Yang laku Aipan tepang semu. Cisel dari itu ala beres. Tepang. Ari Bapak Hajat Sepuh. Ayo pisana Bapak Hajat Sepuh anu manma. Itu kula. Hatur kapayunna Bapak Hajat Sepuh. Papa aja sepuh deh, sepanjang jalan sore. Kang Imong, ayah Kang Imong. Mualih di aspangan, anu mana aimana deh anu. Alah beres. Sepanjang tak jana kasar. Itu pula yang lagu tepang semu wah pas tepang di dia bisa aturan apa semu semua dosa bimu hujan itu ayana ngaturkan pas tepang semu aratur manajemen sadaya mah kapayan aturan aku no sama sepano sema sami wilujo beres kula aratur manajemen ada yang nomaran kula warni bersara aratur aturkan aturan aku bayar ada keserahan ahli waris di anu saya aturan nama kapayun kula wargi besar Arthur manajemen nyanggakeun lain-lain donawi warga besar Arthur manajemen adi Cep Bagus ayah Cep Bagus aturana kapayona deui lain-lain Cep Bagus semua baca diri baca dadi bageun si Amoy kula Abagus anu manna ngaturakeun ieu patep pangajeng tiap ti saparakanca tiap ti saparakanca beres ieu laku patep pangajeng ap ap patep pangajeng tiap ti anu manna Abagus deui ap keserangan keluarga besar kapayun halang nya Arthur manajemen Sep Giong dan kawan-kawan mana ye anu mana kapayonan ahli waris sadayana aturana disayang adei anu mana keluarga besar adei anu sayang aturana kapayon aturan ahli waris deui aturan kapayon keluarga besar aratur manajemen ada yang bagus kula wargi besar aratur manajemen Bapak Hajat Bapak Hajat deui deui sayang
bulan. Macam apa seni kabungan? Seni sonada awang ada yang mager. Tuturunan di serang ada iman ada yang mana dari? Kapa yang ada? Eta kulan ayah ayah ayah. Itu dulu jadi pengibur.
Kasangakeun etang-etang tilam kasono kanggo kapun lanceuk aawang kalih ka Airpen, alhamdulillah sehat panjang yuswa. Duh alhamdulillah regreg seueur kulawargina kitu nya sing seueur nu mikawelas mika asih a cing sehat salalamina amin ya Allah ya rabbal alamin. Nepangan kanggo kakula wargi besar Arthur Manajemen sakali deh hatur nuhun. Mangga ieu galeresan di panggung di sarengan aya dua singer atawa napi penyanyi dangdut. Nah, nya Teh Leli sareng saya teh. Hah? Neng Ria. Oh. Kang Imong teh kenging Ria. Ria Busana. Ria Busana mah di Kadipaten. Mangga nyangakeun kanggo ka all artisna tilanglang buana Big Band. Ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah iya alhamdulillah ayahnya anu ngautannya. Ya juga kembali bareng kami di sini spesial di hajatannya Arthur Manajemen ya. Spesial buat Aipan sama Awang. Oke, awal jumpa. Kasih ya. Kalau iya, kita kasih aja ya. Oke. Thank you.
Alhamdulillah, ya Rabbil Alamin. Duh, nyak, duh. Ayah nama ditambihan tilu ekor. Aipan, kula wargi besar Harpi ayah, Harpi Melati ayah. Atenopi ayah, Atenopi. Nah, tadi tos nyerio, soalnya teh hoyong mencuk, gitu ta. Aturan dia kaleresan di panggung teh acara ya atensi, gitunya. Sekali deui teu ngirangan rasa hormat mangga kanggo kagula wargi besar Arthur Atanapi ka para tamu uleman sadayana seniman seniwati khusus nu aya di Majalengka Bang Inten pada Manawi bade ngiring aup mangga dihaturanannya. Ate bade lagu naon ate gitu ta. Eh? Ih. Kang Imong norek ieuna ceuk abogohna. Ieu teh da kedah nama Aipan heula tanapi Awang nu mencuk teh gitu teh. Kitunya Aipan bade mencuk moal. Iya beres. Kayak andalan tah gitu. Kitunya mangga aturan kanggo ka Atenopi teh hilap kanggo ka Ibu Erni Ergitas mangganya. Ada tingirangan rasa hormat kanggo uleman. Kanggo ka gula wargi besar Harpi Melati Majalengka, ka gula wargi besar Tiara Kusuma Majalengka, kula wargi besar Arthur manajemen sadayana nya mangga ya galeresan teh acan aya atensi gitu. Kang Imong bade nenden harepana, nenden harepan ka saha, ulah nenden harepan bilih hanjakal nu entos ge hanjakal kamari ge nya. Mangga sangakeun ya galeresan panuhun di pangresana ketua kendangers Majalengka di kaulan kubojona gitu. Haturan kanggo ka Atenopi mohon ku kabogohna dina tawis tembangna aya neundeun harepan. Wilujeng sumping kanggo pangersana Ibu Dora Darojatin, Wakil Ketua DPRD Kabupaten Majalengka. Sekali deui wilujeng sumping kanggo pangersana Ibu Dora Darojatin, Wakil Ketua DPRD Kabupaten Majalengka, mangga kanggo ka ibu tengirangan rasa hormat menawi bade ngiring kaul muhun bade ngeresakin kaul haturannya. Sana Kang Imong anu kasep si ganteng kalem ya. Suai saheula yeuh bade kaula teh ate yang tesna teh nopi mangga nu kagungan lagu menawi sareng akang. Saya mual nyawer sana di kawitan ku Kang Imong kesaurang
nopi anu bager anu sayang. Pasukan opat teh hatiran. Ari Kang Imong aya. Aya. Harita nyanggup pa ditawon genep puluhan ayeuna bet nyalah. Ari ate nopi na aya kula. Diaturanan kakau kakula wargi besar Arthur manajemen. Sekingat rumah sang dan harapan. Disangka betekasan Ibu Dora wakil ketua DPRD Majalengka no bage pangresana Ibu Dora kapayunnya no aya upah kapanini wae itu cepak koi lele pegat ceri. Kapayun, kapayun, kapayun kula. Apa laksana Ibu Dora wakil ketua DPRD dari wai kapayuna angin kekeresaan kena. Sangakeun lah. Mun seri mata kata mun imut mata kayu iji mojang ka imo anu lo ampun. Mencukur acuh lah. Contohan cepari, contohan kawan. Muna petik es jempling. Kedah tanggung jawab. Sok, ceparin kehanap, cepari. Mikering keharing. Pencukur lah, pencukur. Pencukur. Sor ah. Gunung Saur. Di kawitan Kang Imong. Ibu Dora Dora jatuh. Sok dikenangan kupun adi atuh. Aloh ayahku gitu atuh. Nuhun. Sorah. Harita. Padahal kan gitu ya malah. Ditolong kenapa lohan. Ingin bernyalakan. Tajong. Ampun, ayahku kitu. Jurus lalai jika namanya. Jep ingatan. Wah. Ganda harapan. Aipan ada yang omantan. Aipan kapayon ada. Wah. Sor Aipan majang. Cerita. Seret ceparin ah. Hey. Manusia. Hey. Noko mawasa. Itu dulu. Ibu darah darah jantung wakil ketua DPR ada anu bagu. Itu dulu. Hatuan. Awal Aipan ada yang nomantan. Kapan yon ada
jadi tumpukku. Kumaha cina? Gani abokku. Hei. Hei. Kapokku. Araya kopi. Dikait cepari dikait. Jadi tuku mah. Lepepe. Kadi aku mah. Apa-apa? Masa daya ma sampi pokok ma kano itu nyaku sabar ma anu mana ibu darah-darah jatin wakil ketua DPR adedi kapayon adedi kano itu Sor majang. Aduh riwa. Sor ah. Ampun. Aduh riwa. Majang. Aipan anu bakar. Riwa di jalan. Bagang lain anu pahajat anu bakar. Haturan. Pahajat Ustanya. Ampun itu Tung-tung Abdi nyorangan Ate, macam ate Sor Tepung Dikait Dah abdi gitu nanyungan. Gen, sia Ano salah Wang diwadal gen, tak ate Panono sorangan hey. Ate nopi daya no sayang Tak ate nopi Ampun ayah ku gitu eta ate nopi Kaditumpukku Kadiyabokku Ate nopi daya no mager Kamukku Karena kapi Kadituku maha ate nopi Ate nopi daya Kadia Sora Kasadayana Sami Bogon Ampun Kano itu Wilujang sok wilujang Aku sabarna Ampun Wilah Kano iya Aku bilang Kano itu atau nopi deh Yang aku bager Atau nopi anu bager Wah, ampun itu dulu Aduh riwa Aduh riwa Riwa di Jiana seorang Bagang lain Tung-tung Abdi nyorang Seredan weh hiji-hiji seredan Tepungan Abdi rayungan Ata nopi deh ya no sayang Ata nopi sanya awet Kapayona deh Ata nopi deh ya no sayang Kenyataan atau nopi Di serangan awang air panah day Apa yora day Sarung abdi Sar majang lah Ngipi ilang Kapayun Awang adik bagur
caraman ai mau ada yang no bagel. Ei, aturan ai pangan, ai pan, ai pan ada yang no bagel ada ini. Atau nopi dahi aturan ane sarangan aipan aipan dahi ano bager dahi ano sayang mwapa kerja mwi atau nopi ano bager ikweli Alhamdulillah ya, halo, beres pisannya. Hatur nuhun sakali deui kanggo kagula wargi besar Artur, Adidit sareng-rengan hatur nuhun teu ngirangan rasa hormat mangga diantos kanggo nu gaduh lagu
Atanapi atensi dina wanda dangdut, dina wanda bajidoran, atanapi dina wanda jaipong namangga. Nanging sate acana urang panginten ngalaksanakeun res adan duhur panginten aya sababaraha lagu. Kaleresan Arthur manajemen ngadongkapkeun bintang tamu. Bintang tamu nu alhamdulillah tebih di Bandung pangresana Mamah Nok Pelor Paranto Sumping nye. Mangga kanggo ka Mamah Nok Pelor di Bandung haturan sasarengan urang ngahibur kulawargi besar Arthur manajemen. Gula. Mangga. Di haturanan. Kanggo ka Mamah Nok Pelor haturan. Dipanggil teh Nok Pelor sana. Iya mah Nok naon. Iya. Heh. Ari ieu saha ieu? Nok. Nok naon? Pelor. Ai pelor. Aing kumaha Nok Pelor da baheula mah teh sagede buntelan hitut kieu. Pan aya nuju ka kandungan. Heh? Nuju ka kandungan. Bapana aya? Aya. Saha? Itu si itu. Eh. Kang Imong, ya Allah, Kang. Da asarakina si Nok Pelor mah si Imong. Oh, gitu. Tiba heula oge moal ganti-ganti. Moal ganti-ganti. Moal. Amit-amit di panggung mah. Aik keh. Ngaku. Keh heula. Ieu teh bener di acara Arthur teh bener. Nya leres. Oh, gitu. Mohon. Atas undangan saha? Da eueuh nu ngundangna mah. Terus naon ka dieu rek naon? Nya pada we hapit jadi ngapaksa be minum kasih. Meni jujur pada we hapit. Dan kumaha deui atunya. Mohon sok ayeuna mah ngahibur kanggo pangaresana Aipan kali ka Awang. Ieu teh acarana teh nyunatan. Oh, ngeureut eta kanjut. Heh. Meni disundakeun beda eueuh lemesna hitanan. Oh hitanan mohon so. Saha nu dihitan cep teh nyaho maneh oge cep pajri mohon cep pajri nya mudah-mudahan sing janten murang kalih anu saleh amin ya. Sing janten murang kalih anu berguna berguna kanggo saha bangsa agama
berbakti kanggo kedua orang tua. Leres, ya? Leres. Mohon, leres. Mohon. Leres. Iya, abdi saleres nama karita di sana sebade nyanyi. Bade naon. Nya bade kiewek itu ulu biung di dia. Debus, bade debus. Nyai debus mangke siang. Mohon. Gitu, bade diduruk panginten abdi di dia. Atensi tos lalebet. Atensi tos lalebet, ayah. Iya teh kalau resan teh acan ayah atensi. Mah, kumaha. Pandi di tes seueur MUA, MUA hits. Hah? MUA. Oh, nyaho maneh MUA. IMUA mah paranti kawinan. Eta mah KUA. Oh. Ima MUA. Oh. Majelis Ulama Amerika. Jih. Era. Pani salon aya teh pani. Pani. Aduh. Alhamdulillah. Tos jaroge teh acan. Acan. Ya Allah Gusti. Baheula mah sok mere job UPDA teh teh. Oh. Kakuring. Heeh. Nya bon. Nya aina mah geus kumaha atuh. Geus loba teuing aina mah. Pabalatak alhamdulillah jebulan-jebulan ti isbi teh nya seger gitu teh nya. Ngaradekeun deui sanggar-sanggar kitu nya. Nya kitu tah. Nyatos lah. Teh Pani gumatos kagungan lagu teh acan teh Pani. Hibur heula hibur. Teh acan. Bade caralik wae pangintennya. Bade karitu bae. Ah, kumaha lamun urang duet heula. Duet naon? Duet geuningan laguna Bala-Bala. Hah? Bala-Bala anu keur viral. Gala-Gala. Mohon teh anu kitu nya. Versina bade bajidor atau napi dangdut atau napi kosidah modern. Versi kuda lumping a. Ari maneh dicelak kunaon buat kang ngucur kieu. Nyaot teuing nangadangdanan si Mimi Utin. Utin, pantes maneh mah teu payu jadi MUA teh. Kakara geus sabaraha menit ieu eyeliner marurag, bulu mata karengsol. Maneh mah disini eleh geulis ieu mah sieun eleh geulis. Ya Allah. Sieun kasaingan. Padahal mah ti Arthur Management itu teh MUA, luar biasa. Luar biasa. Make upna cetar membahana. Cetar membahana. Yang hasilnya bening, suaranya jernih. Eh bener naon MUA tah? Ya, iya. Video. Production. Ya, di mana ieu di mana? Nanyakeun. Di mana cenah ieu teh A? Hah? Kuda? Oh Rona. Di Rona sana teh nya. Oh, Rona pinter. Oh, Dede Wildan supados teh nyangkolong teh kana artos ieu karunya geus arah. Waktos. Ngobongan waktos nya. Mangga laguna aya Gala-Gala. Tepani aya. Aya Tepani macam ah. Tinggal berdua.
bye. Hey. Yang punya MNC, MNC Production. Pak Hajat, oh ini kasih Pak Hajat. Ini Hayang Iung. Oh,
Hajat satu, Pak Hajat. Seepkeun. Awas. Moal payu ieu isukan mah moal payu 2000-an teh. Seepkeun. Aduh. Ayah, kulan. Mungkin mami bade istirahat heulanya. Mun cing istirahat ieu iya bae ngabenerkeun ieu halus lalesot. Mohon. Marurak arurug. Terus, aduh alhamdulillah tiasa tepang sarang nugarilis. Ini anak-anak aku. Mami. Tangukeun mami. Ya. Istirahatna sarang kuda di ditu nya. Aduh nya kena bau hangseur meureun. Coba mami masuk ke kaopan umpun nu gede teh. Aleh. Eta nya. Sok dilajeng di manawi aya atensi. Atuh nuhun. Mangga. Manok pelor. Teuing kawe sabaraha ieu nya. Hiji deui tiasa. Hah? Keluarga dari Majalengka. Uakna ti Dede Pajri. Laguna naon uak? Hoyong lagu naon? Si. Paris. Helan? Bala-bala deui bae. Pecah seribu. Oh, nuker anyar deui bae. Bon, laguna pecah ketuban. Pecah seribu. Oh. Anu pecah ketuban mangke. Neng. Eta teh loba teuing lalakina. Mohon itu jadi keder itu rek dilahirkeun kumaha kena keder neangan bapana rek nu mana? Eta tukang kendang. Hah? Tukang kendang nu bodas eta. Eh. Musuh berat. Bu, sieun di inbox deui. Mohon. Mangga aturan kakok-kakok lawargi besar di Majalengka. Wana ti Cepajri bang itu nya. Aturan mangga kakok-kakok lawargi besar. Teh Leli atau Napi Saha, Teh Ria atau Napi Saha, si teteh kedah kenalan heula ka dieu, ka dieu. Kenalan heula. Kenalan heula. Ka dieu, ka dieu. Ka dieu kumargi pan dongkapna telat, ka dieu. Hey. Assalamualaikum. Namina saha? Namina saha? Kah? Namina saha? Hoyong terang. Nya. Nami payun apa nami pangker? Hoyong nu mana? Hoyong nu payun. Nu payun. Muhun. Nining. Hah? Nining. Nining. Muhun. Jika tukang ulek. Nah, sakieu geulisna ngaranna Nining. Urang dati mana? Kah? Urang mana? Urang Ciamis. Urang Ciamis. Uhum. Tebih-tebih ka dieu ngahiburnya. Uhum. Sok kaleresan aya. Mohon. Kakula regi besar ti Majalengka. Mohon. Mohon uana ti Cepajri pangéténnya. Mohon. Anu paling mana ieu keluarga besarna? Uana mana? Oh, anu ieu. Mamah naik atuh. Sok. Hayu mama. Ibarat bunga, aku takut banyak kumbang yang
pantesan masih aya keneh waktos pangintennya. Kumaha? Aya ti keluarga besar harepi Majalengka. Kula wargi besar harepi Majalengka. Mohon saurna teh bade kaul aya Bunda Peri. Bunda Peri. Bunda Peri aya Bunda Peri. Ayo. Aya Pak Haji Husen aya alhamdulillah araya. Sok bade kaul saurna teh. Sok enggalnya. Kula wargi besar harepi kumargi yeu waktos. Tiasa 10 lagu deui. Heh? 10 lagu deui tiasa. Nya tibadang pindah agama jadi kieu. Mangga kanggo kula wargi besar harepi Majalengka. Laguna bade naon? Bunda Peri lagunya mau apa ini Bunda? Sok diengalkeun, diengalkeun bili ka bujeng ngadan duhur. Haji lagunya apa? Hah? Capit Yuyu. Lagunya apa ini? Jupe, Jupe. Capit Koyo. Langsung cantik Jupe, gelis keneh eke poi ima hei. Jupe, lagunya apa sayang? Jangan so cantik ya. Hah? Adidit. Adidit lagunya naon? Ngobor kodok, ngobor bencong, atau bandar gincu. Tegera beak baterainya tukang kamera. Ayo we di parotoan ti isuk. Kumaha? Ka tukang kamera supados di stop heula kumargi waktosnya. Sok mangga kanggo kanggo kula wargi besar harepi. Keluarga besar harepi Majalengka mangga lagunya apa ini? MUA Lemah Sugi. MUA Lemah Sugi. Oh kaulan juga lagunya apa teteh? Iya, Teh Lia Mahendra ya Allah. Teh Lia Mahendra. Yang punya apa ini dulu? Harpi dulu katanya Harpi boleh-boleh. Nanti ada dari Lia Mahendra. Lia Mahendra. Yang punya weddingnya Lemah Sugi lagunya ada Banyu Larangan boleh. Ayo silakan. Buat yang pertama dulu yang dari Harpi Majalengka. Iya. Adidit, Adidit Enggal. Buru, ulang ada goan bancing ngamuknya. Enggal. Jupe, ya Allah nih Manly, yey, capung. Sok enggal, enggal. Bade moal, mungkin dari Lia Mahendra dulu yang punya ya. Banyu Larangan boleh ya. Apa? Bulid. Oh ayah Adidit, enggal atunya. Adidit. Adidit enggal, beli di karawat ku neng. Enggal laguna hoyong naon. Susu terdek ngejedok. Naon wae, hayang Sunda, hayang Tarling, hayang Dangdut. Sunda, nye. Lagunya lamun dua banci kumaha. Dua banci atau dua lalaki sarnatanya. Giliran saha gelis, neng. Saha wae. Dede, Riang. Boleh silakan sayang ada dua lalaki. Yang tentunya juga masih bersama the bestnya Jibon Doser Putra. Dan Arthur Manajemen, ini asa robah-robah kia suara teh. Paris ulah di ometing, sonte itu suara teh robah-robah wae. Ayo jadi iya. Hah? Lain Paris eta, iya mah Paris iya popotongan. Eh? Hah? Lain itu Paris cerdas. Enggal, ayo sayang silahkan. Ini kudu badi tarowel penyanyi teh, nang mawaan saha iya penyanyi. Hah? Sugan barudeg penyanyi nga. Ya Allah. Sok leres aja urte ya. Ayo, keluarga besar Majalengka ya. Harpi Majalengka, siapa yang punya tebak. Keluarga besar Harpi. Boga diri kembang ini jadi impian kembang suami mempunyai satu tak tadi kini tawaran bunda tak tadi kini tawaran gue ikut teh lepas laguna enggak orai welang dah ima tadi nate Lia Mahendra heula dah tadi nama Rindel wae Adidit oke enggak kok enggak
Tuh hayang orai kasur wae cen. Ayo mangga kanggo Aji Didit. Ayo, ayo orai welangnya ngakeun. Aa moal di luhur, aa di dieu ih lalega lalega. Hoyong dieu di handap da seueuran mangga. Ayo Neng Maraja urang rencana. Kalia puntennya ieu da nyodok. Panokana suka, panokana suka. Coba cikwak jam, tarang barang. Mungi jinakan, ciknaun kau isa jalan. Arbi Majalengka. Oh,
Hapunten anu kasuhun kumargi waktos wanginten nunjukkan kanggo ngalaksanakeun salat duhur hapunten bawilisir kagerangan.